biasa pabelit teh di dulu lawa-lawe hehehe siapa nih sesarongat anjing lah kasaha eta unyang anjing teh kasaha tong kitu bisa cetot anjing lah seanjir aing ngomong jigan hoyang digiles cokrom linglung di mana goblok apunten ka anak sakadapan tumali ge gelo ngarebong rupina hapunten anu sugul oge tawakuf anu sabun kasakali deui mohon rehing dina wengi ieu panginten ke dipengker urang sami saksen kumaha aksi panggungna cep abdi Jatika duet sareng ramana Kang Haji Jatika kadek si hayang kumaha ieu nya hayang enam batur anu digawe panggalana komo si ijo pangpandeurina acan dahar sadeng nah atuh urang teh dibere dahar lain tadi bere dahar acan sadeng kudu gawe heula duk mere dahar mah habek we jeung teu kudu ditawaran atuh dalin di sasaha ieu teh hajat teh mah di saha cing dalang barjo asep setanar setanah salak baheula asa ngabodor asli urang kudu benerkeun teh sunanar tong sakali panginten mohon satacana oge bisa kedengeran kekayaan masih seueur alhamdulillah tapluk pisan dari ieu para artis mohon Bandung Selatan insyaallah dugi karen sana ulah ingkah balena kaneng sok lain ngomong jengkel aing pikir-pikir mah aing kudu amak siang ngalah kedai aing ngalah kedai pola anyar sedikit baheula anyar sok hareup era maneh era makahareup sok digawe mending maneh nu digawe lah sok digawe pan amplop geus ya teh nah tuh make mere amplop anjing mah kanya ka Mang Oded cenakan Mang Oded mah lamun teu diongkosan sok ngomong tukangeun ceuk nu hajat wah matak sok digawe tembongkeun duit geus sok maneh atuh ngomong pan aing ngaran kaul masuk hoream geuning karasa cuk saha Oded kungsi ngomong ya teh sok aya duitan aweus iraha aing ngomong kitu goblok basa di jalan maneh sih teh ngomong ka aing kitu kumaha cing urang mimitina geus cuk urang ke sana aja mah jelema ngan hampura cenah moal aya idangan dina peuting ieu mah lauk kudu ngomong idangan sia geus teu usum main idangan mah geus teu mata ngomong geus teu usum geus mentang ngomong idangan era goblok urang usaha an aing leuwih era balik ka imah budak nanyakeun urang pas buka tulak Pak mawa idangan tong dibiasakeun sia teh tong dibiasakeun lamun urang jangar ngahakan parami tempo we idangan pan abeuh teh sumangat geus sia ngomong idangan tutup sok mana ngomong tutup kunaon tutup sep dinadus talian ku rapia eta mah hayang leuwih loba sia atuh ya aing mah kumaha we sok karep ngomong urang di dieu maneh aing di dieu teu sudi najis aya ngomong di anjingan sok ngomong maneh aing mah di dieu jeung ieu jeung Olen Suralen geus urang di dieu jeung Ucil Suracil maneh nu ngomong hoream teuing abdi ge hore ya sok saya teh dibayar geus balik ka pieuh balik sok ngomong heula era jeung era saha maneh jeung aing kudu era ku Bayu satu si Bayu geus nyanyi aya nu nyawer aya aing bakal sawer tong ngarep-ngarep saweran sia teh ya ieu mah mun hayang salamet asep sunanar ka aing nyawer make jeung ngancam bisa sok ngomong heula bejakeun ning ngameh nu ngomong lah maneh gitu ngomong teh bae da aing mah geus kolot balelo geus kolot mah kudu leuwih bener sia tapi teh ketang lamun aing kolot meureun jangkungnya geus maneh mah pan ngahaja setelana dieukeun diceperkeun teh goblok ujung ala ceper aing dikontetkeun goblok matak tadi natanyakan teh ge ada macam-macam lah habis dijat cing urang ngomongnya tong ganggu urang kana ngomong mana edan maneh gelo duh Gusti ya
Bu Mang Ode doakan ku sadayana Amin. sing dipanjangkeun umurna, Amin. kalayan diponokeun napasna. Amin kun goblok ponok napas mah nyanger modar atuh. Jengkel atuh dah. Tombor maneh aing ge jengkel. So geus maneh kamu. Geus maneh lah. Maneh lah ream lah babarangan jeung maneh. Aing teh 30 tahun rumah tangga jeung sia teh lain bahagia. Mah kumaha? Buduk teh goblok. Ya masalah ngasupkeun kana kana dadar gulung. Maneh teh apa? Jeung dadar gulung anjing ceplok naon nu sedih tuh. Sumpah pemuda goblok. Samana nu ngomong. Ning maneh. Korea malas orang ngomong gimana. Aing ge mah. Aing lamun ningali beungeut maneh teh juk alergi. Sarua goblok. Sarua naon? Sarua alergi aing ge tadi je langsung aing batuk. Atuh bedakeun sia teh. Mun urang alergi, atuh maneh asam urat. Apaan aing mah batuk. Ai batuk mah eta mah da geus bawaan aya geus kolot mah. Cek sa geus kolot. Umur mah katinggali tina batuk ai sia. Nah, Geus kolot mah. Hesek cageurna teh. ai budak ngora. Ning sia budak ngora batuk kolot sia. Ah, da saya teh mah kitu sia nya. Ah, batuk urang. Kecelok TV 14 in. Getih. Sia mah ngadeuleuwas kudu. Tong kitu le anu bener anjing ngabodor atau ngomong getih. Tidak aku sia duk ngabodor getih kok ieu. Sing atuh urang rek kobong nu bener rasanya. Pasti aku jengkel aku barengan geus kieu. Sarua ngalamun di Sinanar aing balik anjing acak-acak di panggung ge. Ya, kamu jangan gitu dong. Kamu cinta ya? Cinta naon? Wah beda sih sama rongosna anjing juga nu bogo. Ulah tanas teh nyanyi teh era aku barudak. Jeung era dasar wajah lemah. Bah cipo teh saya teh eta teh naon cing? Nya lemah. Aku disebut kresek abah cipo sia. Mana nu salah asa mu jeung nanyakeun bah cipo jelema. Nah, ibah cipo naon? Jelema. Sugan aing boboy sampel. Si anjing ngahina ka baturan. Goblok. Cecak sia hina. Anjir. Sia mah oke kok teka kieu ya. Kieu kumaha? Dikrol lah ieu. Dikrol goblok. Tadi nasani mah ulah ngarek kating geus kolot mah. Basajan we. Sia mah halis di bleaching. Ini bleaching uis goblok. Ampura nyalin ngahina. Ah, wah anjing cetot ku aing. Bener. Benar anjing. Yakin? Yakin? Kawani dibawa kabeh. Bawa Wah, ini ka aing. Coba. Ai kitu-kitu teh mah aing ge da sieun. Sok ngomong ah. Ning maneh Ngomong kana era nya sok. sanuk-sanuk heula. Ai era mah maneh nu ngomong. Urang nu ngomong atuh. Urang. Dia. Naon? Oke. Sip. Ini bau sapu jagat ya siap. Ibu bapak mohon Mang Ode salah kaum doa apa pilih ayat hariduan mana pagintan mohon sebagian tina hartana maka dilebetkeun kana kotak margi Mang Ode teu gaduh magicom garunya sate pamajikan Ode teh garwa pamajikan Ode garwa Ode teh sanamina Mulai beja-beja EN goblok. oh anu sok host Eta mah entok goblok atuh. Ujung pada cek aing EN entok geus bos. apa ngelan baheula mah kitu mun en papanyangna tog di entog Sia cucurut goblok. Cucu. ya aya laguna Naon? tarajal cucu deui geunaheun teu bisa tarajal entok deui heueuh Dalin entok da EN. apa Tarajal terus entok mulang. saambikeun eta kotakna Ampikeun ka mana? ka dieu ka tukang Si anjing. ade orai Ai sia make jeung hayang di rumah bodor atuh anjing ah. Tukang. Cing buka le. geus ngaganggu waktu Hah? cak kumaneh jing sok si Ongki pada ke pasar tepuk tangan ya Bubur aing teh si Hongki goblok. Tong kitu teh mulai ngabodorna biasa we anjing serius.
Nyanyi ya nurutan baturnya. Nyanyi non. Nyanyi nanar yang nyanyi cenah. Kidung. Abdi nyalinu kagelung. Teman nyalinu kagelung mah. Dewi para pohacis Kaca buncis neng. Sok mana karep. Nyanyi sakali awan. Sekali sawang. Dek urang heula maneh heula nyanyi. Mending Tatarucingan heula. tatarucingan naon sia? Tatarucingan heula saha anu meunang panggeulana nyanyi. Oke lah. Hah? Oke. Kumaha carana ngasupkeun gajah kana kulkas? Nya hese goblok atuh. Bisa tidak wae pinter. Pinter naon sia pan gede atuh sia teh. Heueuh ngan uing mah bisa. Aduh sia anjing aya ban rame nya. Rame kumaha mah jeung hayang rame. Gajah diasupkeun kana kulkas. Heueuh, Nya hese. bisa. Kumaha sia carana sok? Buka kulkasna, Heeh. asupkeun gajahna, tutupkeun pantu kulkasna, beres. Gajah aya di jero kulkas. Si goblok. Aing jago. Kumaha carana ngasupkeun kuda kana kulkas? Babari Kumaha? buka pantona, Bener. asupkeun kudana, Heeh. tutupkeun pantona. Pan aya gajah di jero hayang pasea sia gajah jeung kuda. Hayang rajet sia teh eta teh ladang MBK meuli kulkas ge goblok. Si anjing kudana mah punya mun urang mah kayaknya jadong bae gajahna. Pan aya gajah. Licik sia mah goblok. Licik kumaha mah jeung licik. Sok naon deui jeung aing. Kuduna buka kulkasna, bijilkeun gajahna, asupkeun kudana, tutup deui kulkasna. Kuda aya di jero kulkas. Si anjing gobloknya eta kuda. Lamun gajah jeung kuda dibalapkeun menang mana? Di mana-mana ge pasti juri menang kuda. Poe ayeuna mah bakal menang gajah. Kuda sia. Yakin gajah? Kuda mah aya paribasa sia teh 12 tenaga kuda. Ngan ieu ge 12 tenaga gajah. Aduh si anjing kumaha nya? Kuda gajah nu bakal menang. Naon sababna gajah make menang? Apaan kuda di jero kulkas sia? Nah, nya kuda teh si goblok cicing wae atuh. Ah, sia mah licik anjing ah. Mending kumaha sia ka Bandung mending tumpak motor mending tumpak mobil. Jangan diberak mobil atuh ieuh mana mah pertanyaan nu kararitu. Tumpak mobil ieuh motor mah sakumaha gagah ge kahujanan repot. Oh, tidak bisa. Is betul bisa mending mobil. Tidak bisa. Mending tumpak mobil. Teu bisa. Nah mah kata bisa. Nya teu bisa. Keunah mah kata bisa. Kade sia ulah protes goblok. Moal aing cago kudu protes, pantra kudu protes. Cek aing mending tumpak mobil. Aing cek aing ge Pan ulah protes. Si anjing goblok. Ya wani ka aing anjing ketika bodoh. Geus nyanyi ah maneh. nyanyi naon? Menang tatarucingan. Aneh kakak kuring buaya neng nulis nugelis material kayu Reng anjing kaso-kaso pamidangan cetok ku aing. Nu balik nyanyi jadi Jaja Miharja jadi artis. dagor pakar Dagor atuh. terus nama karya di dagorku aing. Alus anjing artis teh. Nah, Baju koneng, celana coklat, sepatu beureum HD anjing. Asia mata geus buram. Lanjut beureum. Manya nu kieu koneng nu kieu biru na eta beureum. Lanjut koneng naon? Ganola goblok. Nih Jaja Miharja laguna naon? Nah, Urang MC-an. sok atuh MC mana? MC-an. Enggak MC enggak. Sok digawe. Mana mah keluhnya juga bapakna nurun sih mah. Di bapak. Jo MC-an jo. Anjing makin batu. Batuk sih goblok. So dandan heula Jaja Miharja nah. Ai teu nyiksa jelema teh sa. Ribu. Ah, anjir geus nyokot cai bahaya. Si anjing aya gerakan ka dieu. Hormat aja nang hormat ka payu. Itu ya Adori. Di Pengker panayagan unggul. Hebat paling kaler panayagan. Gitu. Iput hormat. Wah, teh suri teh. Pada naon atuh teh siput ki sora jelema.
cek saha ya cek urang nya jelema kitu kitu kumaha kurang kumaha si Iput kurang lintuh hah lain kurang lintuh kumaha sia tinggal itu kapayuh-yuh itu tinggal cucuk nah jelema mah kudu tumarima tina sagala kakurangan ulah sombong tina sagala kaleuwihan urang boga kaleuwihan teu sombong oh dan boga kakurangan ulah nyeri hate contohna urang kurang naon kurang jangkung kurang beunghar pamajikan ukur hiji pan maneh segala kurang sia kaleuwihan naon aing leuwih hideung leuwih sangsara di leuwih gede hutang aing kumaha kaleuwihan aing sok sadek ngandingan ka aing sama-sama A thank you oke Jaja Miharja laguna naon hah Jaja Miharja ya aku teu apal sia saha Jaja Miharja laguna teu saha heuh Jaja Miharja teu naon laguna Jubaeda sia anjir ceeda hai Jaja tong nyawanan si dikepret yang digilas ku aing sia anjing wani ya nu boga TV di mah teu ha atuh tong nyawana boga TV aing boga TV atuh ceeda Jubaeda ceeda ceedah melanjut aing ceedah dah tong nyawanan wani ka aing teu Jubaeda ceeda oh jadi aslina teh ceedah sia edan Jubaeda cek aing ceedah Jubaeda kayak di belah itu Jaja Miharja orang panggil saya sekalian cek sia teh jurig atah jadi itu deket si Jepri atuh yang Bang Dori dinyata anjir ngebodor aduh buuk tapi kekelimis anjir halusnya kenting iding cenah lamun buuk belah dua teh eta lalaki boga jiwa adil kumaha contoh di bangsa nyandung bakal adil kanu ngora adil kanu kolot sanuduk nyandung lamun golepna ka katuhu tak eta mah lamun nyandung sok berat kanu kolot mun golep ka kenca sok berat kanu ngora mun buuk carang kieu boro-boro rumah tangga buuk muruluk oge diantep sia mah ngahina wae mun sia loba goblok Mang Cai ge golepna ka katuhu mata kanu kolot we gini. Oke, hari ini sekalian kita semua bersama lu dan suara Jaja Miharja. Lewat sebuah lagu Coba Eda. Oke, hareup. Nah, Asia manyak sok ya. Aing teh jaleuh goblok. Kan akrab. Manyak gitu yang aya MC sok ya. Leboh ku sia ja. Jaja Miharja lewat sebuah lagu Coba Eda. Tuh, kemana? Wah iding. Ujung wa iding di kaki eta Jaja. Mabok sabaraha botol ya? Marah ini kayak segelas Keur tepit awakna geus teh ngabodor teh biasa we nyanyi anu asli. Tong ujung aya ngabodor anjing jiga nu nya. Sia bodor lain anjing. Eta era jeung nya anjing. Nah, ku jeung era. Omong yang disawer maneh mah. Heuh. Sok jeung sopan nyariosna ya, Bang. Mohon cep nanar. Tah kitu. Aptos kulimis abdi geura cep nanar. Mohon. Nah, dilakunya teu kasentuh abdi sakitu jiga monyet ka ibunan. Mamo jeung monyet ka ibunan sia. Maknya si Jaja Miharja gaya anak itu. Heuh nya. Lalaki sudah Jaja berwibawa saeutik molotot saeutik. Polontong 20 tahun ka tukang oded kumaha. Minangkana jeung urang, papaliwat jeung urang. Naon sia na leuh? Wah, ini sia ka aing. Aduh, tobat. Ning kitu. Udah sieun anjir di jamret kitu mah. So, Jaja Miharja, bro, sugan menang saweran. Urang bagian naon? Manehna diomong-omong teh saweran we. Ih amit-amit aing mah. Kampungan ih geuleuh. Sia anjing. Cetot ku henteu. Tadina abdi bade wawanianan. Kan sia sok Malik Edan anjing. Di seurina tong kitu teuing. Urang Majalaya tika maot seuri calawak teu cakep deui. Cakep-cakep dijebret ku martilnya modar jeung jelemana tuh. Gelo nya. Sok bro, teu kuat ye. Maneh atuh jadi background-nya? Sok maneh beke. Urang back. Lain beke penyanyi vokal. Nyaho. Jaja Miharja maneh background. Maneh beke. Aing back. Jaja aing malin Nyaho. baterena beak cenah. Nah, tuh sia lain mawa center. Pisan. Sok, urang kumaha? Bayu, beak cenah batuna Bayu.
Upat Roma kan tuh. Oncom oncom on. Jubaidah. Oh, jajab Judul. Mana jadi background tehnya? Buru aing keur nyeri hulu ya. Kan bae lah nyeri hulu modar sekalian. Gitu ngomong teh. Ulah sompral. Kamu gitu. Mana mah hirup sombong cacakan imah ngontrak mah. Komo sia imah na wesean goblok. Can kabangun anjir. Keur kumpul aing. Geus ngabangun WC umroh aing. Geuning sia keur nongeng dicolok. Tong dibeja-beja nya rai keur kapoekan. Wah, da sia mah mitoha sia keur heula ieu teh mau ka tuh. Keur emosi eta mah. Jadi bibirna permanen anjir. Formalin. Ya. Siap. Background mana? Beke mana? Teu naon lah. Aing mah mau diperpanjang masalah beke nu paduli lah. Da aing mah geus sidik sakieu buktosna. Kudu ngarumasakeun anjir mah goreng mah. Saha siap goreng teh ka saha? Ka mane? Bener Asia. Bener. Kitu-kitu aing mah anjing sireum ke tincak-tincak teuing modar anjing. Hayang kumaha maneh? Hayang gelut teh aing mah. Bener. Bener. Wani ka aing. Tobat. Nyanyi. Aing digas sieun. Dinatanyakan sia mah oper hiji, aing oper dua atuh aing. Eta nyepertikeun kokot di ka paronok si anjir. Sugan aing eta teh menang nyetek gitu. Baik bawaan eta. Oh, godakina goblok jeung diketek. Beda bonsai mah sok dikitu dia rek-rek. Ieu teh dak ngomong naon wae Asia. Rek jubaedah atawa dak nyetek. Ada nu hajat nih. Saha? Nanar melong. Nanar aduh. Tanya nu sebenarnya nanar dek nyawer moal. Wontong nar. Tong naon? Tong hararese anjing. Siap. Abdinya lingan ka. Eta mah kidung. Geuning tadi Adis pertama membuka selamat kabeh hanya di kidungan heula mah. Heeh, gitu. Duh, ibukna sakurang ieu. Dah tadek materi resepna teh maneh mah tarang dipareasi dikerjut-kerjut. Geus peot goblok, ujung dikerjut-kerjut. Heup, urang mah dinu hajat teh cacakan di babaturan teh tara merhatikeun cai, ieu we kalapa menang nyopak anjir. Si anjir, pedah nu aing geus eueuhan, dianggap kelapa muda. Sirah lelegeuteun jeung teu apik. Gos rokunog bobodasna cenah teh. Bawa rami pingnya Gus anjing tong Jubaidah kira-kira gitu mah. Sulit anjir. Sulit anjir tah aing boga titipan. Aslina titipan naon? Titipan dahareunana. Dikeresakeun cau loba ge itu cau aya. Eta mah khusus di karungan anjir keur aing. Anjir mah kedilangan. Katitipan tinana. Naon? Mang Pele punten nitip cau ka ngomong Oded kadeudeuh we cenah ieu mah. Heeh. Kesok maneh jadi Pele. Teu sudi teuing dah hideung anjing sia mah tuh. Maneh Pele aing Oded maneh katitipan. Keur ka Oded. Mang Oded, Bulan aya naon Mang Pele? Iya, si anjing Mang Pele ka aing. Apaan ieu tuh keur peran? Teu naon nah. Mang Oded. Kulaan naon? Iya katitipan di rumah hajat nanar. Kanggo saya teh. Kanggo Mang Oded. Oh, hatur nuhun atuh Mang Pele nih. Mang Pele mah ih. Kumaha sia? Apaan ulang Oded? Genah goblok saya jadi Oded. Matak cek aing ge sia mah Pele mah hideung goblok. Oded jeung Mang Pele jiga nu rada geleuweut teh sia. Ieu katitipan duit Paduli lah sok teunun ku sia. Sok mana jadi Pele deui urang Oded? Teu sudi. Ketitipan duit atau we sia. Doma dititipkeun tadi teh. Tuluy kumaha? Hah? Tuluy kumaha? Heuh pangmikeunkeun cenah ka Mang Oded. Ieu deuk jubaedah deuk doma jeung eta goblok. Heuh Mang Oded teh cenah hayang doma cenah jeung hayang manuk. Ieu aya bikangna cenah. Sok we cenah bikangna keur ieu anakna jeung Mang Oded. Berarti jaluna aing. Heeh kebae lah. Ieu nanar ngagaduhkeun doma. Hah? Bisa. Aslina da palurah mah tara bohong. Asa geus beuh palurah kangen ku beuki kasep.
Alhamdulillah nuhun palurah. Sok titipkeun apa eta teh titipan keur aing anjing. Iya mah Pak Anto nitip langsung nya ditilepan we ku aing. Dek naon sih aya kawani jeung aing dar. Ai kieu teh. Bener aya naon ieu. Deuleu banget aing. Sieun nya. Hah? Sia maka titipan teu amanah anjing. Saha jelema anu amanah katitipan duit maka ceot wae anjir. Jarang jelema amanah katitipan 100.000 tapi 80. Kemana deh dia 20 kapotong ku urang goblok jepet ku aing. Palurah titipan abdi. Di mana sana anjir? Itu jang ka Mang Oden, sok maneh jadi pele. Cek aing oge nak kumaha ai sia, kurang kumaha dia. Sok ngomong. Mang Oden ieu katitipan ti Palurah Anton. Nuhun atuh tuh kurang kumaha. Atuh sia deui we nu ngeunah anjir. Kan aku kudu kumaha sia tuh. Aduh aing nyebut Mang Oden ka sia. Aing teh suka terido anjir sebut Oden. Cok le nyanyi le. Hah? Urang background. Kade ieu nyebut beke deui anjir. Tong tulus atulah laguna ngeusan we lah. Da sia duitna geuning ku sorangan. Katitipan amanat kasadayana nu ngahibur wengi ieu. Heeh. Hatur nuhun hiburan maka tampi ti Mang Pele ieu katitipan ti Palurah Anton. Oh balik ke heula tuh. Urang jadi Oden. Hah? Maneh Pele lah. Oh gitu. Nuhun atunya. Salah anjing. Kuruna aing jadi Pele goblok. Tapi tenan naon asup ke. Urang Oden. Heeh. Sok atuh. Lihat atuh duitna cak kelar kumaneh. Sok ngomong. Mang Oden. Kulaan aya naon Mang Pele? Ini Iya. asara reuwas. Ieu katitipan deui ti Palurah Anton. Oh, hatur nuhun atuh nih bager. Amanah salira mah. Si anjing jadi dua nana. Tapi naon da ieu mah keur ngabodor. Ki di jalan mah anjir bagi dua. Keur butuh aing malah ya bagi dua aya nama bijaksana. Pan aing derek hajat sia keur butuh. Anjir. Sarua we da aing geus hajat atuh. Hajat naon? Tong gadis janjieun. Moal sia teh bujung nyerahkeun EN. Moal gepeng gaya PPT KGN mah moal. Moal aing mah Cinta pertama Mang Oden. Bebek Mang Oden. ya iya. Nganyandung mah cenah adeuk kayak cita-cita heeh. Siapa sok ngomong-ngomong. Beungpeung aya minantu sok ngomong. Le atuh tong ngomong-ngomong masalah nyandung anjir. Nah, Bade basaina teh. aya awewe nu kerasaheun ka Mang Oden. Ya, lumayan. Cek urang mah teu mungkin awewe daek ka Mang Oden. Sia anjing. Kanyutna leutik anjir. Nama ka jeung kanyut leutik sia geus nempo. Basa mani teh bareng nih. Ayo anjir. Si anjir aya ngebodor kanyut. Gelo. Parupa ya. Ngebodor geus kemana we si anjing. Aslina da Mang Oden mah leutik atuh.